X-Force. Oke guys, para sohib, kembali lagi di Ekos Channel bersama Warambo. Kali ini kita ada di rumah makan Trier. Kita akan memadu padankan lagi makanan yang aneh, makanan yang kacau. Kali ini menunya ada ayam geprek dan diberikan topping yang aneh. Saksikan terus Ekpos Project. Oke guys, kali ini kita ada sahabat saya dari China, namanya Mau Chao Ni dan Miss Ling Ling. Dia dari Wuhan. Kita panggilkan saja Mau Chao Ni dan Ling Ling. Mangga. Sampurasun. Kumaha? Damang? Sae. Damang. Tadi naik naon? Grab. Karek corona tuh, corona tuh. Kan dari Wuhan kan dia bisi corona. Hencut, henteu. Hai. Ka dieu naik naon ka dieu? Ling Ling jeung Mau Chao Ni ka dieu naik naon? Ling ngomong naik kuda. Kuda gaal. Kuda. Mayar sabaraha? 2000 ulugan. Ngutang teu? Henteu. Sedih pas. Tos taruang acan. Tos taruang acan. Apa itu apa? Panas banget. Tos taruang acan. Tuh acan ieu aya di mana? Iya di Tri R. Biasa lapar ya teh. Pesan apa kayak itu? Bau bakam. Teu kudu pesen. Alhamdulillah. Teu kudu pesen. Kurang geus nyiapkeun makanan. Kurang. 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 Cia. Mana? Siapkeun makanan. Siap. Dek makan wae ayeuna. Ngepang enak nak. Siap. Makanan. Tah. Ieu. Ieu aya makanan China hiji deui. Ieu da Ieu naon? Ieu nu urang. Ieu nu urang. Urang mana? Hiji deui itu. Ieu ieu teh geprek. Geprek. Heeh, ieu teh ayam geprek. Rada. Cobaan. Jadi itu aya eueuh. Eueuh. Tapi Eueuh nu kieu. ieu teh urang geus nyiapkeun. Meh ngeunah mah aya make topping deui nu unik. Rasana meh lebih ngeunah. Ya, dicobi. Dicobi. Yo. Nah, geprek make kopi. Ieu teh Kumaha rasana? Ieu teh makanan khas Indonesia. Urang cobaan. Urang cobaannya. Tah, ieu teh geprek. Ame ngeunah mah make ieu tah, kopi. Kopi. Oh, ieu teh kopi cover. Nah, ieu teh kopi bakal mun hiji kan ya geprek teh bakal leuwih ngeunah. Tapi sok cobaan heula. Urang coba heula. Darahar duaan. Dahar. Dahar. Sok. Kumaha ngeunah teu? Ngeunah. Ngeunah. Tah. Ayeuna mah. Teu kela kela. Hayang hayang leuwih ngeunah mah tah make ieu. Ieu mah bawang goreng. Heula, Amun meleg. Nah, meleg. Tah ieu teh. Nah, meleg atuh ih lada. Ieu teh topping tah. Topping. Topping. Keju. Sarua jeung keju topping tah. Kela. Beda ameuna. Heeh. Jadi rasanya jadi lebih mantap gitu. Mantap. Sok, ayeuna bakal lebih mantap. Coba, coba. Ieu kudu beak ya. Kudu beak. Mun teu beak pamali. Pamali. Urang cobaan heula. Namanya? Kumaha? Ngeunah? Kumaha ngeunah? Halus bahasa. Baik. Asal pahit. Ieu kudu beak nya. Ieu teh, ieu teh, ieu teh khusus ieu teh. Jadi toppingna teh Topping. Asal jamu. Emang kan keur usum corona. Ya, Cabe. Ada. Ya. Aing sorangan. Ku aing. Tah, iya mun aya di Cina aya we nu kieu, di Wuhan. Kamu. Siapa malah Ling ling, ling ling di Wuhan aya eueuh. Eueuh, corona. Tah, ieu mah jadi tinu tinu alang-alang gitu. Jadi obat jamu. Kenapa? Jadi meh kuat. Urang teh kuat. Kunaon? Macau ni Nyedak. Iya, Teu, iya mah aya teu. corona kalau gini. Perasaan wae. Teu tah, meh teu nyegak mah tah. Kopian deui. Jadi eta Perasaan no. jadi si ladana moal lada teuing. Apa tong itu? Ngeunahnya. Ngeunah ling ling ngeunah. Macau ni ngeunah. Ngeunah tapi aneh. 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 Di urang mah. Di lembur urang mah eueuh. Di lembur urang eueuh nu kieu. Eueuh nya. Pan ieu mah Bonteng. tah ieu teh. Aya nu kieu bengbreng. Di Indonesia mah ieu teh laku nu kieu teh. Favorit. Aduh. Eh, cai bodas, isi CR, Heuh. Cai bodas. Isi CR. Nuhun Mang Bomi. Siap. Minum heula. Hapunten. Teu sama wios, teu sama wios. Teu sopan. Tah ayeuna, ayeuna urang ada aduh. Hapunten. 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 Lain. Naon deui? Ame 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 ngeunah mah tah. Ame ngeunah nya. Ayeuna mah ame ngeunah mah tah. Ieu. Tah ieu teh, Itu ieu teh. Oreo. Oreo ieu teh. Topping. Sok gerak dicoba, dicoba eta makanan. Eh, salah hiji dulu deh, mah hidup. Tah. Ngeunah. Ngeunah teu? Harideung kanu huntu. Aya nu amis. Aya naon? Ieu tah, ieu susu. Susu murni ieu dari sumberna ieu. Ieu lumayan ngeunah. Karena aneh. Kumaha? Kesan-kesana nuang ieu kop geprek. Kumaha kesan? Hampura. Hampura. Lah, baca nih ieu jeung ling-ling kumaha kesan-kesana tos tos tuang ieu. Teu hayang dua kali. Ling-ling. Ling-ling. Ah, Lain. Ieu ieu. Baca nih ling-ling ieu dek dibekal moal ka Wuhan. Hah? Ieu dek dibekal moal ka Wuhan. Eh. Ieu lebar. Ai beuteung. Bisi bisi dibekal. Bisi dek dibekal ieu sok mangga hari enak mah. Hampura moal lila lila. Ada deui mau ada kopi deui. Nah, ieu Hampura. Anjir, pahit ya. Kumaha ngeunah teu? Daripada ieu dihijikeun mending geprek hungkul, mending kopi Mending hungkul. kopi hungkul. Amun dihijikeun kumaha? Keung. Ari eta kopina kumaha? Kopi nama? Kopi nama. Ngeunah pisan kopi. Wow. Wow. Flavor. Flavor. Flavor kopi. Pepper's Coffee. Wow. Ini kalau yang mau harganya cukup terjangkau dan murah. Hai. Hai. Dah. Tas ah. Balik kamar dia ayeuna. Hampura bade uih heula. Yuk. Eh, bener. Bener, bener. Salam we kanu di Wuhan nya. Nya. Amun ka DD ulah kapok nya. Moal kali deui. Sampurasun. Heeh, salam ka ditu ka keluarga. Nya. Tong kapok Ling-ling Maconi. Oke Hip, itu dia eksperimen makan kali ini. Ada geprek dicampur kopi dari Flavor Coffee dan rasanya sungguh kacau. Stay terus di Makan-Makan Kacau bersama Ekor Project. Oke, see you.